aya nu nanya ka urang maneh mah cenah gaya we diheulakeun cenah duit eueuh si anjing. Paduli cai teh tuh gaya-gaya atuh duit teh gablek oge daripada ayeuna nya kucel nya dekil nya barau nya teh gablek duit modal we sakalian atuh cik nu penting mah tuh gaya-gaya we diheulakeun duit teh gablek oge nu penting mah performance nomor hiji anjing well pokona mah paduli amat daripada ayeuna kucal kuluhua kuluheuh kitu nya duit teh gablek modal sakalian atuh.